nyan ucing mah hese sebab ucing mah teu kieu ucing nu di imah urang aja maling ka imah batur teh kitu ucing di imah urang teh ucing mah geus geus anjak nya boga sumpah kucing. Jana mah boga aya aturan-aturanna teh jana dipiceun ku urang jauh sapoe dua poe geus aya di imah urang eta ucing eta. Bentak ayah jelema ka neraka Allah ku sebab kucing, ayah deui nu ka sorga ku sebab kucing. Baheula di Bagdad teu kanyawan jelema luhur awewe. Nyana ngurusan meng bae asal mangge meng dibawa ka imah, asal mangge meng dibawa ka imah. Ah, di imahna unyut meng. Unyutnya nama terus di paraban isu, paraban meng, sore paraban meng, pagaweana ngan sakadar zikir ka Gusti Allah. Zikir we terus hirup ka jeung meng sehingga urang lembur dinya embungeun ka dinya lantaran nyana ngahijina jeung meng. Ya Allah ya Rob. Kesimpulanana mah nyana boga milik meureunanan terus saya ka Mekah, Bagdad Mekah. Berangkat lila dititipkan ka dulurna, dititipkan ta ka dulurna pangurusan geung meng. Nah ieu biaya jang mengna kula mah endek ka Mekah. Ayeuna berangkat. Berangkat ka Mekah meng diurusan ngamuk bae ta ku dulurna mah. Diurusan ngamuk bae akhirna meng tersebut marolos. Meng marolos. Sejumlah bangsa sekitar 400 meng molos kabeh. Awewena geus aya di Mekah. Kunaon eta meng kabarangge di Mekah? Nyana ge heran, ieu meng bisa moncor kieu teh geuleuh. Haju kalau aya di Mekah pos kieu yeuh. Nyana komunikasi atuh hese ka ditu ka Bagdad. Ngan area di Mekah nuturkeun bae. Akhirna nyana kan ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rob, ieu meng kan nuturkeun abdi, sanggeus nuturkeun abdi, abdi kesulitan sebab abdi ieu endek ibadah haji. Haju nutur-nutur bae. Cek Gusti Allah ajak toap. Yeah, ilhamna duwali karena duwaliatullah. Ai kitu onam geus. Diajak toap geus anak meng nutur-nutur meng. Atu kabehan geus sieuneun. Jadi dituturkeun ku meng kabeh minggir. Tinggal nyana bae jeung meng. Deres teh toap sampailah ka tempat deui. Nyana ngimpi deui cek Gusti Allah berean ngaran haji anu haji anu haji anu. Haji anu. Lata kasan lain waya di dia haji meng kabeh. Ya Allah ya Rabbi. Akhirnya diberi anggaran gudana haji anu haji anu meng data. Tuh masya Allah beres hajian balik meng terus non ngarang-ngarana nutur-nuturnya na baik. Eta memerintina sawehna karomah waliatullah di jalan kendaraanna mogok henteu bisa ngalanjutkeun kendaraan berangkat balik cedengkeun nyana kaayaanna geus darurat hayang balik eta emeh ngahiji kabeh terus nyana numpak di emeh balik teh masyaallah karomah waliatullah seperti